Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi amarna bi kasrati dzikri wa tilawati kitabih wa talabi ilmihi wa jihadin fi sabilihi li'i'la'i kalimatih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan tunji qailaha min ahwalil qiyamah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adhim. Amma ba'du, ya ayyuhal hadirun, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah inna sholata tanha 'anil fakhsya'i wal munkar. Wa qala aidan fi ayatin ukhra subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil adhim. Hadratul mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ajengan, sahibu hadihil wilayah, nu kalintang kusim kuring sahati dihormat pamudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Wabil khusus kersana guru urang sadaya nu nyasepuhan di ieu majlis taklim Sibyan Al-Mu'in beserta sekeluarga. Oge teh hilang kersana mubalik nu parantos, oge kersana guru engke nu bakal nyampekeun ka urang sadaya. Sadayana para ajengan, para kiai doakeun ku urang sadaya sing paranya yuswa sehat wal afiyah. Ulama nu mangrupakeun surujud dunya wa masawbihul akhirah. Surujud dunya lentera kehidupan dunia, wa masawbihul akhirah dan cahaya pembawa keselamatan nanti di akhirat. Potongan jalma kawas urang amal nu teu pati boga, dosa numpuk loba, jaga di akhirat rek muntang kasaha ai sanes ka para alim ulama. Leres doakeun ku urang sadaya sing paranjang yuswa sehat wal afiyah. Tambih keberkahan di Allah Subhanahu wa ta'ala. Oke para puta-putuna dijantankeun jalmi anu saroleh sarolehah anu tiasa neraskeun kana jejak langkah marat tenanana sadaya. Amin ya Allah ya Rabbal. Instansi pemerintah daerah upami aya nu kalintang kusim kuring sangat dipihormat, teristimewa segenap jajaran para panitia acara anu dina saat nu ayeuna wasilah marantenanana hakikat ku Allah Subhanahu wa ta'ala parantos nyukseskeun kana ieu acara. Mudah-mudahan keluh kesahna, capekna, pengorbananana
dicatat amal soleh nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Oke tihilap sadayana santriin wa santriat teristimewa jomlowin wa jomlowat. Aya jomlo aya. Aya jomlowat aya. Mudah-mudahan hujan kawin sing gerak kararawin. Nugas kawin sing kawin deui. Tah mah amin lagi lebih tarik belah dia. Masya Allah. Sadaya nu kalintang kuring kuring sangat dihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Langkung tibayun puji sinareng syukur. Urang sahakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Saperkawi semantena teras-terasan, teu gingsir-gingsir, teu liren-liren, masihan nikmat ka urang sadaya. Wabil khusus nikmat nu kacida ageungna, nikmat nu kacida istimewana, bahkan nikmat nu bakal jadi sabab wasilah salamet dunya akhiratna, yakni nikmat iman sinareng Islam. Sehingga Al-Imam Ali karamallahu wajah mantena nyaurkeun tamamun nikmat al-maut alal iman, yang paling sempurna daripada seluruh kenikmatan al-maut alal iman, ketika mulih kajadi mulang kaasa dibunuh kudu rahayu dicanak kudu maha kawasa maut teh ngaranna bari maut nyana iman husnul khotimah. Berkat keimanan sinareng kaislaman urang sadaya tiasa kembang di ieu tempat di nararaga memperemut karena di Isra sareng di Mi'raj keunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu pada hakikatna urang sadaya dikembangkeun dina ieu saat teh ku Allah. Ngalangkungan ta'alluqna suluhi qadim tajiji hadis istilah ulama ahli tauhid. Suluhi program Allah zaman ajali. Titis tulis diajali. Jutaan tahun bahkan miliaran tahun bahkan tak terhingga. Jauh-jauh hari ku Allah geus dicatat di Lauh Mahfuz. Urang dia bakal kembang di ieu tempat jam sekian, detik sekian, menit sekian. Jauh-jauh hari ieu acara teh geus disetel ku Allah, geus diprogram ku Allah, geus dicatatkeun di Lauh Mahfuz. Ulama nyebatna suluhi qadim program Allah zaman ajali. Ternyata catatan Allah di Lauh Mahfuz urang sadaya bakal kembang di ieu tempat. Dibungkuskeun dina saat nu ayeuna nu sok disebat ku tajiji hadis praktek jeung aplikasina Allah ngabungkuskeun catatan Lauh Mahfuz bahwa urang sadaya bakal ngempel dina ieu saat di ieu tempat dina saat nu ayeuna. Alhamdulillah. Layan mudah-mudahan kambal urang sadaya di awal demi ka akhir, pengorbanan urang sadaya di awal demi ka akhir, dikawin ngijebkeun dua socana, ngebatkeun dua pananganana, kalih ngalengkahkeun dua sampeanana, angkat di bumi masing-masing menuju ieu tempat. Mudah-mudahan teu aya anu bubar terkecuali dosa perdosana tos dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan ieu kempelan sing janten sabab wasilah urang sadaya istiqomah dina ibadah. Sing jadi sabab wasilah urang sadaya resep ngariung ngaji di madrasah. Sing jadi sabab wasilah ieu riungan urang sadaya resep salat berjamaah. Sing jadi sabab wasilah ieu pangajian kasab urang sadaya nu di kotana nu di kampungna sing jadi kasab anu berkah. Oke, mudah-mudahan anak incu urang sadaya sing jadi wasilah anak incu anu saroleh sarolehah. Terutamina mudah-mudahan tatkala mulih kajati mulang ka asal maut teh ngaranna sing maut husnul khotimah, kalayan hampang lisan ngucapkeun kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya Allah ya Rabbal. Oke, mudah-mudahan berkat ieu pangaosan nu gaduh kabingung terkecuali wih ieu pangaosan kabingungna tos diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan berkat ieu pangaosan nu boga hutang sing geura kabayar hutangna, nu teu boga duit sing bawa duit anu garede teh dia. Mudah-mudahan nu teu gaduh artos sing gaduh artos wih teh dia. Amin. Kana duit kana artos mah amin ada tarik di mawana. Oh ibu-ibu mudah-mudahan sing baroga duit amin kana duit. Ad-dunya bid-duit wa ma bid-duit ngajri. Ad-dunya bil fulus
Wama bil fulus mampus adunya bil fulus lulus kamakola Asep Mubarak. Adunya biduit identiknya di dunia mah kudu boga duit. Identiknya di dunia mah kudu boga duit. Anu mawi Al Imam Muhammad bin Muhammad Al Ghazali sihir terdahsyat nu kena ka para ajengan lain sihir pamemput lain telu pamemput tapi nu boro-boro jelema biasa ajengan di kuduit mah kieu tah. Adunya bil fulus di dunia mah identiknya kudu boga fulus. Wama bil fulus teu boga duit teu boga fulus mampus. Tapi artinya bil fulus di dunia boga fulus lulus segala perkara ge bisa kahontal bisa lulus lamun boga duit. Mudah-mudahan sing barokah duit sadayana. Terutamina urang sadaya uih ti pangaosan teh mudah-mudahan kenging ridho sinaran rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sadayana la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma barik lana fi Rajab Sya'bana Allahumma barik fi Rajab Mugi Gusti ngaberkahan dina Rajab sareng Sa'ban mugi Gusti ngadugikeun kana sasi Ramadan Allahumma lana fi Rajab dana wa balighna mudah-mudahan pamaksan urang sadaya dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Diperingatinya Isra Mi'raj ini
seolah-olah kita diingatkan kembali terhadap peristiwa yang spektakuler, belum pernah terjadi sebelumnya dan tidak akan pernah terjadi sesudahnya 1400 tahun yang lalu, yang mana baginda Rasul diisra dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berbicara tentang Isra wal Mi'raj tentunya tidak terlepas daripada 3 konteks bahasan: ma qabla, ma inda, ma ba'da. Ma qabla, kejadian apa, peristiwa apa, sejarah apa yang melatar belakangi sebelum baginda Rasul diisra dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma inda, kejadian apa yang berlangsung ketika baginda Rasul diisra dan dimi'rajkan. Ma ba'da, hikmah apa, manfaat apa, faidah apa setelah baginda diisra dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu. Nomor kahiji ma qabla, kejadian samemeh Isra Mi'raj, dengan kata lain peristiwa yang melatar belakangi sebelum baginda Rasul diisra dan dimi'rajkan. Tercatat di dalam kitab Sirah Nabawiyah bahwa baginda Rasul sebelum diisra dan dimi'rajkan mendapatkan kesedihan yang luar biasa, sehingga tahun itu oleh ulama ahli sejarah disebut Amul Huzni, tahun yang penuh kesedihan dirasakan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama, pada tahun tersebut baginda Rasul ditinggal wafat oleh kekasihnya yang bernama Sayyidatul Kubra, Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Kita tahu di dalam kitab sejarah bahwa istri pertama baginda Rasul adalah Siti Khadijah, yang mana Siti Khadijah pada saat itu istri terkaya nu aya di Mekah. Pangbeungharna di Mekah teh baheula Siti Khadijah. Nikah ka Kangjeng Rasul sehingga kekayaan Siti Khadijah beak dipakai berjuang bersama baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun Sayyidah Khadijah dari golongan wanita, tapi tercatat di dalam sejarah daripada golongan wanita, orang pertama daripada wanita yang beriman kepada baginda Rasul adalah Siti Khadijah, sekaligus istri baginda Rasul yang hartanya habis dipakai berjuang bersama baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada tahun itu baginda Rasul ditinggal wafat oleh Siti Khadijah. Ditinggalkan maut sahabat sedih bulan hesde. Sok ibu-ibu dikantunkan kalau jadi salaki jadi 1 tahun 2 tahun 3 tahun kawin deui. Masya Allah. Kangjeng Rasul dikantunkan ke bojoh Siti Khadijah, yang mana Siti Khadijah adalah orang terpenting bagi kehidupan baginda Rasul, yang hartanya habis untuk berjuang bersama baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga Sayyidah Khadijah pada saat itu orang terkaya menjadi orang termiskin di kota Mekah. Kangjeng Rasul teh bu nikah ke Siti Khadijah. Siti Khadijah anu masyhur di Mekah teh kekayaannya luar biasa, hartanya luar biasa, pangbeungharna. Setelah nikah ka Kangjeng Rasul, maka Sayyidah Khadijah jadi pangmiskinna sa Mekah. Naon sababna? Beak hartana dipakai berjuang nanjeurkeun agama bersama baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wafat pada tahun itu. Gak cukup di sana. Setelah wafat Sayyidah Khadijah, baginda Rasul disusul wafat kembali pamannya yang bernama Abi Thalib. Abu Thalib walaupun di dalam sejarah tercatat orang yang belum beriman kepada baginda Rasul, Abu Thalib teh can iman cek dina sejarah. Paman Rasul Abu Thalib sanaos can iman ka Kangjeng Rasul, tapi anjeunna sebagai paman siap terdepan ketika membela agama bersama baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dua dikantun wafat pada tahun itu juga. Gak cukup di sana, baginda Rasul beberapa tahun berjuang di kota Mekah, yang mana kota Mekah pada saat itu orang-orangnya dipenuhi oleh orang-orang kafir dan orang-orang Quraisy. Yang mana musyrik hungkul, jalma kafir hungkul,
Baginda Rasul berjuang lila di kota Mekah sebab tahun keberhasil, sehingga Kangjeng Rasul singkat cariosna memutuskan untuk pergi ke kota Taif, dakwah di kota Taif. Sebab disangki kota Taif teh kota anu luar biasa, mun diurang malah siga tomoh tuh, siga kepakan, siga darajat. Taif teh kitu ceuna keterangan. Jadi di kota Taif mah suasana tiis, iklimna iklim subtropis anu tiis luar biasa, jadadian jadi dirinya, sehingga masyarakatna tiis luar biasa di kota Taif mah. Takkan Kangjeng Rasul gaduh pandangan sapertos kitu. Abdi dakwah di kota Mekah mah kieu wae, mending ayeuna mah berangkat ka kota Taif. Disangki Kangjeng Rasul berangkat ka kota Taif maka disambut, tapi apa kenyataannya setelah baginda Rasul sampai di kota Taif bukan disambut oleh tolak al batu, justru Kangjeng Rasul kalah di baledogan batu kota Taif. Sehingga cenah katerangan Kangjeng Rasul neteskeun darah dina waosna, sabab waos anu gigirna coplok kena ku baledogan urang-urang Taif. Sehingga Kangjeng Rasul nuju neteskeun getihna di tanean ku pandanganna. Sahabat tinggal wahai baginda Rasul na eta getih nu netes dina waos anjeun bet di tanean. Kangjeng Rasul cuma rios, andai kata satu tetes darahku mengenai bumi ini, ladabati samawati wal ardh, hancurlah langit dan bumi. Kiamah baheula teh bu lamun darah Kangjeng Rasul ketika dibaledogan ku urang Taif nepikeun ka antel keuna kana taneuh moal hidup ninggal Rasul kitu-kitu, kiamah geus harita teh. Sengaja bukan Kangjeng Rasul ditanya. Itu kesedihan yang dialami oleh Rasul pada tahun itu, sehingga tahun tersebut ulama ahli sejarah menyebutnya Amul Hujri, tahun yang penuh kesedihan yang dirasakan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang melatar belakangi sebelum baginda Rasul di Isra dan Dimi'rajkan. Singkat carios, Kangjeng Rasul nuju dicakeun hijir Ismail, sumping malaikat Jibril. Anu mana cerita sejarah Kangjeng Rasul saat di Isra Mi'rajkeun teh dibedah heula dadana, dicanak heula manahna teras diwasuh ku cai jam-jam. Ieu salaresna isyarat pembersihan di Allah ka Kangjeng Rasul. Tapi punten ulah boga sangka Kangjeng Rasul memeh di Isra Mi'rajkeun kotor. Punten Kangjeng Rasul memeh di Isra Mi'rajkeun ge geus bersih hatena, ieu sakadar isyarat hungkul ti Allah. Singkat carios Kangjeng Rasul tadi Isra Mi'rajkeun ku Allah di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Haram di kota Mekah, negara Saudi Arabia. Berangkat ke Masjidil Aqsa, kota Yerusalem, negara Palestina. Kirang langkung Masjidil Haram ke Palestina 1.500 km. Baheula can aya mobil Toyota nu aya ngan onta. Mun ku onta baheula ti Mekah hayang nyampe ka Palestina teh kirang langkung 40 hari atau napi 2 bulan kakarek nepi di Mekah ka Palestina. Tapi Kangjeng Rasul masya Allah pada tahun itu di Isra Mi'rajkan, pada malam itu di Isra Mi'rajkan, tidak mempergunakan waktu yang lama. Ngan sakedap Kangjeng Rasul di Isra Mi'rajkan numawi ku Allah disebutkan dina Al-Qur'an, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Subhana maha suci Allah dan Allah asra nu parantos ngaberangkatkeun ngaberjalankeun Allah bi abdihi ka hambana Allah nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan daratnya minal Masjidil Harami tikawit Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa dugi ka Masjid Aqsa nyaeta Palestina. Alladzi barokna anu mana kami geus ngaberkahan bisa kuringanana linuriyahu tujuan Allah ngaisra mi'rajkeun teh karena kami rek nemongkeun rek nempokeun rek muningakeun ka Kangjeng Nabi min ayatina daripada sebagian tanda kekuasaan Allah Subhanahu. Jadi tujuan pertama
baginda Rasul di Isra Mi'rajkeun ku Allah teh nu kahiji linuriyahu min ayatina. Allah rek nemongkeun kakawasaanana ka Kangjeng Nabi. Kakawasan kumaha eta berangkat di Masjidil Haram ke Palestina hanya disingkat, hanya memakan waktu yang sesingkat-singkatnya. Bahkan jika terangan Kangjeng Rasul berangkat Isra Mi'raj teh patilasan Kangjeng Rasul masih keneh haneut. Mun urang geus niuk diladeuy pantepat diuk urang teh haneut teh ku leres kitu teh. Kangjeng Rasul teh saperti kitu bisa di Isra Mi'raj. Dina pada henteu memakan waktu anu lila, hanya waktu yang sesingkat-singkatnya. Nu mawi di ujungna aya bahasa lailan. Dina waktu suwengi Kangjeng Rasul di Isra Mi'rajkeun muncul santri lailan teh dorob isim zaman dina kirohkeun cirina aya tanwin faedahna lailan dina kirohkeun antilalah bintan kirihi ala budati takdiril isra wa nakaru ifrodan aw tanwi'an taksiron aw wa nakaru ifrodan aw tanwi'an taksiron aw tanwi'an aw takhima kajahlin aw tajahulin tahwilin aw talbisin aw taklilin. Di antara rahasia lailan pakai tanwin dina kirohkan at-taklil nyaetikeun kana waktos Isra Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj teh lain ti maghrib nepikeun ka subuh, henteu. Hanya waktu yang singkat saja. Hanya waktu yang sedikit saja. Kenapa bisa terjadi? Menurut akal gak bisa, menurut teori gak bisa. Tong terpercaya sabab subhana ismun bumakna tasbih alladhi huwa tanjih dilalatan ala tajih. Meskipun dicerna ku akal anu sampurna teu bisa kacerna, teu bisa kailmiahan, tong terpercaya karena Isra Mi'raj sabab Kangjeng Rasul berjalan lain ku sorangan tapi diberjalankeun ku Maha Kawasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga carios Kangjeng Rasul berangkat ke langit kahiji. Di langit kahiji penaksara Nabiullah Adam alaihi salam. Berangkat ke langit kedua, di langit kedua penaksara Nabi Isa oge Nabi Yahya alaihi salam. Berangkat ke langit katilu, di langit katilu penaksara Nabiullah Yusuf alaihi salam. Berangkat di langit kaopat, di langit kaopat penaksara Nabi Harun alaihi salam. Berangkat di langit kalima, di langit kalima penaksara Nabiullah Idris alaihi salam. Berangkat di langit kagenep, di langit kagenep berangkat di langit kagenep penaksara Nabiullah Ismail alaihissalam. Sesampainya di langit ketujuh, baginda Rasul ketemu dengan Nabiullah Musa alaihissalam. Jadi waktu Isra Mi'raj teh Kangjeng Rasul dipenakeun ku Allah sareng para nabi anu kapungkur. Meskipun secara kasat mata geus wafat, tapi tong percaya. Sebab para nabi, para rasul, para wali, jalmi-jalmi soleh meskipun secara kasat mata geus wafat, tapi hakikatna henteu wafat para nabi. Nu mawi Kangjeng Rasul waktu Isra Mi'raj teh penaksara Nabi Adam padahal ribuan tahun bahkan ratusan tahun Nabi Adam geus meninggal di alam dunia. Waktu Isra Mi'raj Kangjeng Rasul penaksara Nabiullah Musa padahal Nabi Musa mungkin puluhan tahun bahkan ratusan tahun geus wafat di alam dunia. Kenapa bisa ketemu terhadap para nabi yang sudah wafat? Tong aneh sabab para nabi mah wafatna beda jeung bangsa urang mah geus maot teh pae. Bu urang mah geus maot teh naon? Pae, tapi para nabi para rasul mah punten aya bentenna di urang. Allah sasaur dina surat Al-Baqarah wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya. Saur Allah kade anjeun bisi rek nyarios ka jalma anu terbunuh di medan perang alias mati syahid. Amwat jalma berangkat jihad heuh maut tuh geuning maut tong disebutkeun maut bal ahya balita masih keneh hirup wa hum yurja'un malah dirizkian maut. Jalmi maut syahid wae hakikatna henteu maut kantenan para nabi, kantenan para rasul, kantenan para wali, mata tong aneh. Mun urang disumpingan ku para wali, disumpingan ku para nabi, tong aneh. Da memang para nabi mah henteu wafat. Para wali mah henteu wafat hakikatna. Di antara bukti anu otentik luar biasa, di antara bukti anu terpercaya luar biasa. Hiji waktos makom Syekh Nawawi Al-Bantani kantos dibongkar di Mekah. Saha Syekh Nawawi teh? Urang Indonesia. Mana provinsina? Banten. Disebatna Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Urang teh sing bangga jadi urang Indonesia. Sabab kaluhur urang para alim ulama, kaluhur urang para kiai hukum,
Kaluhun urang mah para ajengan hukum termasuk Syekh Nawawi. Syekh Nawawi urang Banten. Anu mana anjeunna kecerdasanna luar biasa. Ngaratus kitab karangan manteunana. Waliyun min auliyaillah. Hiji waktu Syekh Nawawi kantos dibongkar kuburanana. Sabab rek aya pelebaran di Masjidil Haram. Singkat carios Syekh Nawawi makparohna kuburanana dibongkar. Namun terjadi si goreng ketika kuburan Syekh Nawawi dibongkar, Syekh Nawawi nuju sila di jero kuburan bari keur mayunan kitab keur ngaderes anak kita padahal kesatusan tahun wafat. Percaya karena kejadian seperti itu para alim ulama, itu para kiai, ngomong para nabi, ngomong para rasul, meskipun secara kasat mata geus wafat, hakikatna ara jelema tetep masih kena jumeneng henteu wafat kumawi tong aneh. Kanjeng Rasul waktu Isra Mi'raj pernah sareng Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yahya, Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Ismail, Nabi Musa tong aneh. Singkat carios Kanjeng Rasul dicadak ku malaikat Jibril kahiji alam besok disebut ku alam lahut alias Rob Sidratul Muntaha. Pun weh nepi kadinya Jibril teu bisa asup. Coba bisa keterangan lamun malaikat Jibril ngiru asup ka eta alam, lah tarokot terbakarlah Jibril, hancurlah Jibril. Yang diizinkan oleh Allah untuk masuk ke alam sana hanya satu daripada seluruh makhluknya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah weh sareng Allah tapi punten ulah boga sangka kieu Kanjeng Rasul Isra Mi'raj naik kaluhur, oh meureun Allah teh aya di mana? Aya di luhur. Oh boga teh kitu sabab Allah mah teu butuh kana tempat. Geuning Kanjeng Rasul pernah di Sidratul Muntaha sareng Allah, eta mah tajallina Allah ka Kanjeng Rasul di eta tempat. Lain Allah butuh kana tempat sabab Allah qiyamuhu bi nafsihi, berdiri dengan diri sendiri, teu butuh ka makhlukna, termasuk teu butuh kana tempat. Singkat carios Allah mardukeun salat nu 5 waktu. Asalna mah 50 waktu iman disengket teh tere baliknya. Bu hayang balik teh. Disingkat Kanjeng Rasul teh nyanak salat kaparduan salat nu 5 waktu. Saat subuh Kanjeng Rasul tos mulih dina Isra Sinar Mi'rajna diumumkeun ka masyarakat orang Makkah, hei orang Makkah, penting tadi kami geus di Isra Mi'rajkeun, maka spontanitas orang Makkah baheula aya nu percaya ka Kanjeng Rasul, aya nu teu percaya. Salah satu orang yang pertama percaya terhadap kejadian Isra Mi'raj adalah Abu Bakar Numawi, gelarna Sayyidina Abu Bakar mah aya tuntungan gelaran As-Siddiq, orang yang pertama membenarkan sekaligus percaya sekaligus meyakini terhadap kejadian Isra dan Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hikmah tina Isra Mi'raj teh nyanak salat nu 5 waktu. Punten-punten urang sadaya ngalakungan ieu Isra Mi'raj sababaraha tahun ku ajengan ku kiai di mana-mana. Peringatan Isra Mi'raj teh sok dibahas salat dan memang oleh-oleh tina Isra Mi'raj adalah salat. Punten-punten simkuring husnudon, orang yang melaksanakan salat banyak tapi orang yang mendirikan salat sedikit. Jalma nu ngalaksanakeun salat maloba biji mencegeh tukang salat unggul, tapi punten nu ngadirikeun kana salat mah ngan samet di masyarakat. Naon bedana ngalaksanakeun salat jeung ngadirikeun salat? Punten aya bedana. Dina Al-Qur'an Allah parentah salat mah bahasana aqimis shalah, aqimis shalah. Di antara ayatna utlu ma uhiya ilaika utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Akim bahasana henteu if'alis shalah, henteu if'alis shalah, pigawe ku anjeun salat, laksanakeun ku anjeun salat, henteu kitu. Tapi bahasana ge aqimis shalah, anjeun kudu ngadegkeun kana salat. Sabab orang yang mendirikan salat tidak sama dengan orang yang melaksanakan salat. Mayoritas umat Islam karek bisa ngalaksanakeun salat tapi can bisa ngadirikeun salat. Kumaha bedana? Ari ngalaksanakeun salat mah karek sakadar ngalaksanakeun salat supaya cumpon kewajiban. Syarat jeung rukunna mah teuing, khusyukna mah teuing, malah keur salat teh teu eling ka Allah, leres kitu henteu. Allahu Akbar. Aduh pakaian poho euy can diambihan ieu. Allahu Akbar.
Kamana budak urang dia ulina Allahu Akbar, pokoknya hutang kasih anu can dibayar Allahu Akbar. Nasi kulit itu hutang teh bayar teh can lila-lila leuting can bayar wae ka urang. Berubah sikap urang dina salat teh husu-husu kalau berarti urang karek sakadar ngalaksanakeun salat can ngadirikeun can ngadirikeun salat. Nu tong aneh ongkoh salat, ongkoh Jumatan tapi balik Jumatan mau sareng batur. Aya nu kitu. Aya nu kitu di dieu. Mentang-mentang khotibna nyarios dina mimbarna cek khotib, saudara-saudara ambillah yang baik tinggalkan yang buruk. Kadege ku jelema nu teu ngarti cek khotib ke cokot nu hade tinggalkeun nu goreng teh aman cenah nu pang hadena nyokot cenah nu pang hadena balik Jumat. Itu orang hanya sekadar melaksanakan sholat belum tembus terhadap mendirikan sholat. Kumaha ngadirikan sholat? Ngadirikan sholat macam ulama hiji perhatikan syarat-syarat sholat. Nomor kedua perhatikan rukun-rukun sholat. Eta hak sholat nu aya di diri urang ad-dhahiriyah hak nu baksa dohir dilaksanakeun ku dasar urang. Tercukup dirinya aya nu kaduana hak batiniyah urang kana sholat. Aya hak batin urang kana sholat naon? Hiji tawajuh ilallah, bener-bener urang nghadap ka Allah. Nomor kedua takhussu'an ilallah, bener-bener khusyuk urang ka Allah. Allah deui pamrih, Allah deui diharap, Allah deui dituju, Allah deui dimaksud nalika salat terkecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun urang salatna rukun dilaksanakeun, syarat diperhatikeun, salatna khusyuk ngarep ka Allah, tah nu kitu jalma ngadirikeun salat disebutkan ku Allah dina Al-Quran inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Mun sholat geus itu ieu sholat bakal jadi embrio cikal bakal menyegah dina kalakuan mungkar jeung keji dina diri urang. Moal ngobrolkeun batur, moal nyieun maksiat mun sholat urang bener. Nu mawi aya paribahasa maksiat sholat berjalan, maksiat naon cenah? Berjalan teh teh jalma nu salatna karek sakadar ngalaksanakeun salat tapi encan ngadirikeun kana naon? Ngadirikeun kana salat. Mudah-mudahan we hikmah Islam ieu teh urang sadaya dipaparingan kamampuan ku Allah biasa ngadirikeun salat sanes sakadar ngalaksanakeun naon? Ngalaksanakeun salat. Nu saterusna urang sadaya dididik dina salat. Nomor kahiji Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung. Salian ti Allah maleutik. Itu didikan di urang sadaya dina salat. Hartina salat anu ngajadi pokok pegangan ke urang sadaya, salat nu ngajadi manfaat ke urang sadaya alias ngadirikeun salat tapi henteu sakadar ngalaksanakeun salat, ieu salat bakal mawa parobahan kana kahirupan urang. Hikmah dina salat bisa diterjemahkan dina kehidupan sapopoe. Dina sholat itu isyarat tunggul. Urang dina sholat sujud, tinggal sujud. Mastaka atau kana naon? Pangsujudan sajadah jeung sampean. Anggota awak urang nu paling mulia terhormat teh adalah naon? Mastaka. Mun dielek ku babaturan, heuk nu dielek teh suku cicing we urang teh. Nu dielek teh leungeun cicing we, tapi lamun babaturan geus neke, padurang ge bahasana kaluar, sia. Terus itu ai geus mutak latih kana mastaka mah. Naon sababna? Sabab mastaka mah anggota nu paling mulia di diri urang. Mungkin jalma eueuh sampean masih keneh hirup. Mungkin jelema eueuh pananganna masih keneh hirup, tapi teu kacaritakeun jelema eueuh sirahan masih keneh naon? Hirup. Sabab sirah anggota pokok dina awak urang termasuk sholat. Nu mawi Rasul sasaur innama masalus sholati fid din kamasalir ra'si fil jasad. Kedudukan sholat di dalam agama itu laksana bagaikan mastaka. Nah, mastaka teh sirah laksana bagaikan kepala yang ada di dalam tubuh anggota awak urang. Anggota nu paling mulia teh ieu mastaka. Nalika sujud urang teh ngarendahkeun diri. Sanaos ieu mastaka jasad urang anggota urang anu mulia, tapi nalika sujud urang sajada jeung sampean urang
Itu hikmahna, itu isyaratna nu kudu diterjemahkeun dina sapopoe nalika sujud. Itu teh urang sadaya kudu mempunyai sifat anu mulia, di antarana kerendahan hati di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ulah aya sombong, dengan kata lain kedah tawadu. Urang sadaya dididik dina salat ku sujud mere didikan ka urang nu kudu diterjemahkeun dina kahirupan sapopoe bahwa hirup urang ulah sombong meskipun punya kekayaan, meskipun punya jabatan, meskipun punya segudang pengalaman, meskipun punya segudang harta, tapi tetap tawadu, rendah hati alias sombong. Sabab dididik urang dina salat sujud, ai sujud teh isyarat kana tawadu, kerendahan diri urang. Meskipun urang boga sagalana, tapi tetap urang mempunyai sifat tawadu alias kerendahan hati. Leres gitu. Nomor kedua dina salat urang sok dibaca, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka ungkul ka Gusti, na'budu ibadah abdi sadaya. Saur santri mah ketika maf'ul bih diheulakeun fi'il fa'il dipanderikeun, wa faidatuhu litahsis, faedahna teh litahsis. Isti'anati ibadatuna maksurun wa maksusun billah la yata'adda ila ghairi. Nomor kedua, didikan dina salat urang ngucapkeun iyyaka na'budu teh bahwa urang hanya beribadah, hanya berharap ka Allah, teu kasalian ti Gusti Allah. Libatkan Allah dina segala rupa perkara, dina urusan kehidupan urang, dina urusan ekonomi urang, dina urusan pendidikan urang, dina urusan sosialitas urang. Libatkan Gusti Allah, sabab sadayana ge ieu moal terlepas dina kakawasan Gusti Allah. Urang sadaya dididik dina salat ku ucapan iyyaka na'budu, itu isyarat ka urang sadaya nu kudu diterjemahkeun dina sapopoe bahwa Allah kudu dilibatkan dina sagala rupa. Allah kudu dilibatkan dina sagala rupa, imma perkara dunia wa imma perkara akhirat. Nomor katilu isyarat dina salat sok dibaca ku urang teh wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka sareng ka Gusti hungkul nasta'inu ibadah, nasta'inu nyuhunkeun pitulung abdi sadaya. Ieu teh didikan ka urang sadaya bahwa urang sadaya hanya meminta tolong kepada Allah, tidak terhadap selain Allah. Sabab ieu makhluk dunia langit jeung saeusina kabeh aya dina genggaman Allah Subhanahu wa ta'ala. Semestina urang sadaya meminta pertolongan hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor kaopat dina salat teh urang sadaya dididik kudu tumaninah. Naon tumaninah teh tenang diri. Terjemahkan ieu tumaninah dina salat teh singkat pake dina hirup sapopoe alias hirup teh kudu tumaninah, tenang hate, teu panas baranan, teu hasud ningali batur beunang kanikmatan. Mun tatangga meuli TV urang geuring, meuli kulkas geus meuli TV katingal tuh situ mah meuli TV bari teu usaha duit teu boga dituy nya. Geus meuli TV teh meuli kulkas ripuh tah dibawa we ka rumah sakit teh geuring pikiran batur meuli TV jeung meuli kulkas keur geuring parah diopna di masyarakat kabeh yang penderita tangga meuli mobil paeh di rumah sakit teh jeung. Dina salat urang sadaya dididik kudu tumadinah, tenang hate, praktekkeun tenang hate teh sapopoe. Ulah aya sifat hasudan ka batur, ulah aya sifat teu meunah ningali batur menangkan nikmatan. Mun batur meuli TV alhamdulillah urang teu boga isuk mah ningali Persib rek ningali di imah tatangga, da imah tatangga ka sorang TV itu. Nu mawisal Kanjeng Rasul di antara ciri orang yang bahagia itu adalah orang yang melihat terhadap kawannya di dalam urusan dunia ningali ka kasahanapeun, tapi ningali kana urusan akhirat mah ningali kasaluhureun. Ieu didikan ti Rasul. Mun ningali kana dunya ka batur teh kudu ningali kasahandapeun. Mun dina urusan akhirat ningali ka batur teh kudu ningali kasaluhur. Contoh dina dunya batur geus kasorang motor, alhamdulillah. Contoh urang kasorang mobil, alhamdulillah batur mah karek kasorang motor.
Cek duka seorang motor Gusti, alhamdulillah sanajan motor mun panas, kepanasan, mun hujan, kehujanan, tapi sakieu ge bersyukur alhamdulillah batur mah teh boga motor, kaitu ka dieu teh make sapeda. Leres. Cek boga sepeda, Gusti, alhamdulillah abdi masih keneh boga sepeda, kaditu ka dieu teh sanajan rada capek dibose, mun panas kapanasan, mun hujan kahujanan, tapi abdi bersyukur sanajan boga sepeda, sabab abdi mah bersyukur keneh da batur mah kaditu ka dieu teh leumpang teu make sepeda-peda aja. Cek nu leumpang, Gusti abdi mah alhamdulillah najan teu boga nanawan, teu boga mobil, teu boga motor, teu boga sepeda, kaditu ka dieu kudu leumpang, rek irit ka pengajian leumpang, rek irit ka pasar leumpang, tapi abdi bersyukur alhamdulillah bisa keneh leumpang, batur mah geus aya teu bisa leumpang. Leres kitu teh. Itu dina urusan dunya ningali ka sahanapeun. Tapi punten dina urusan akhirat mah kudu ningali ka saluhureun. Mun batur getol ngaji, nah urang teh getol ngaji. Mun batur getol pangaosan, nah urang teh getol pangaosan. Mun batur budakna dialidikeun ka pangajian di dieu, ka madrasah di dieu, nah budak urang teh dialidikeun ka dieu. Dina urusan akhirat mah kudu ningali ka saluhureun. Mun batur getol salatna, urang kunaon teh getol. Mun batur getol pangajianana, urang kunaon teh getol. Itu didikan ti Kangjeng Rasul supaya bahagia dohir batin urang. Ningali ka batur dina urusan dunya kudu ka sahanapeun, tapi ningali ka batur dina urusan akhirat kudu ka saluhureun. Dan itu didikan Kangjeng Rasul nu aya dina salat. Salaresna masih keneh seueur hikmah jeung manfaat nu aya dina salat nu kudu diterjemahkeun dina kahirupan sapopoe urang sadaya. Insyaallah lamun urang salatna geus mendirikan salat bukan hanya sekadar melaksanakan salat, geus akide salat, insyaallah ieu salat bakal diterjemahkeun dina sapopoe. Nomor kahiji urang sadaya bakal rendah hati, nomor kadua urang sadaya minta tolong hanya ke Allah, nomor katilu urang sadaya tawajuh bermaksud hanya kepada Allah, nomor kaopat urang bakal tumaninah dina kahirupan moal aya sifat hasud alias bakal bersyukur kana rupi-rupi paparit ti Gusti Allah. Kahartos kitu Bu, kahartos kitu. Mudah-mudahan sih aya manfaatna. Nu terakhir berjamaah dan nu salat mah geus loba ngan nu berjamaah samet leres kitu. Berjamaah didikan ti Kangjeng Rasul tingalina berjamaah imam takbir Allahu Akbar, makmumna nuturkeun Allahu Akbar. Imam sujud, makmum ngilu sujud. Imam ruku, makmum ngilu ruku. Itu didikan ti Kangjeng Rasul bahwa dina kahirupan sapopoe teh kudu sakomando jeung para alim ulama ulah rek ngaleuwih hati para alim ulama. Leres kitu teh. Oke urang sadaya dididik dina berjamaah teh bersatu, kesatuan dan kebersatuan. Sesulit apapun suatu masalah ketika orang babarengan, ketika orang bersatu, hampang urang sadaya migawena kana eta masalah. Leres kitu teh. Oke hikmah dina berjamaah teh seueur luar biasa. Di antawisna Kangjeng Rasul sasaur dina hadis sahihna jalma nu sok salat berjamaah 5 waktu nomor kahiji la yusibuhu faqrun fid dunya, moal kakenaan ku pakir waktu hidup di alam dunyana, moal pakir moal miskin jalma nu sok berjamaah. Nomor kaduana yarfa'ullahu anhu azabal qabri, jalma nu sok berjamaah mah diangkat ku Allah siksa kuburna. Lamun urang ditakdirkeun ku Allah di kuburan teh kudu disiksa kulantaran loba maksiat, kulantaran loba dosa, tapi urang sok berjamaah siksa kubur diangkat ku Allah di jalma-jalma nu sok ngalaksanakeun salat berjamaah. Nu saterusna nomor katilu yamurru 'alal barqi kasiratil khatib, yamurru 'ala sirat kal barqil khatib, jalma nu sok salat berjamaah nalika nyukang dina siratal mustaqim engke di akhirat cukang antara surga jeung neraka bakal nyukang kalawan salamet bari terehna seperti kilat anu luar biasa terehna pak di surga. Nu saterusna hikmah jeung manfaat dina berjamaah yudkhiluhullahu jannah bi ghairi hisab wala adab. Jalma sok salat berjamaah ku Allah senantiasa diasupkeun engke di surga bari asup ka surgana bi ghairi hisab tanpa dihisab heula wala adab jeung moal disiksa heula ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hikmah dina Isra Mi'raj urang sadaya dina salat bukan sekedar melaksanakan salat tapi mampu mendirikan salat. Syarat salat diperhatikan, rukun salat diperhatikan,
khusyuk jeung rendah hati dina salat diperhatikan sehingga salat 5 waktu mampu diterjemahkan maknana dina kehidupan sapopoe urang sadaya sehingga urang sadaya dicitak jadi jalmi-jalmi anu bahagia dunia akhirat, selamat dunia akhirat nu pada akhirna urang sadaya biasa ngempel sapertos kieu babarengan sareng guru urang sadaya utamina sareng Kangjeng Nabi dina surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakitu tiasa kapihatur kumargi aya hiji deui pangarsa guru, mudah-mudahan janten ilmu anu manfaat khusus kanggo simkuring umum kanggo sadayana. Hadanallahu wa iyyakum ajmain billahi bisabil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli sayyidina Muhammadin